para wargi para sepuh anukusi madi di pihormat Sinarrang dimuyakinku Allah Subhanahu Wa Ta'ala Ti sebahagian perkawis an tos disumpingkan ku Gusti Rasul Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam an wajib kanggo urang sada iman percaya wajib kanggo orang sadaya tasdik ngaleres kenan nana wajib kanggo orang sadaya iddian mengakui wajib kanggo orang sadaya kobul nam fitna wajib kanggo orang sadaya taslim pasrah sumerah ngiringan henti nolak karena eta beri berita tiantawisna teh His sabul amal dihisabna Sakabeh makhluk amalamalanana waktu di alam du dunia maksadnaskabehh makhluk teh anu kataklif kussar ustara jin sarengsaha manu manak manaktesaha u sare urang saarea sarare, leres seana ama waktu di alam dunia ku Allah bakaldinaon hisab mua aya anu luput mua aya anu kakan ka kantun badai ama saya naken ama sayamah saya mama, jadi masalahal masalah muwur masalah, kau justru nyalamet Ken kaur kaurahmohun tongjantan pikiran tongjannten emutan teguru dihitungbina kalkulator tegudu dan malaikat muaal naon kalibur maal ayanutK tulis keai tong diingat-ingget leres mohon kesayyanmah ya menjadi no masalah nama maka gorengan uh -uh. <tuk> mohon kalepatan kehilapan kealaan kawon kawonnan maksiat dosa-dorara-doraka tatan berate nya nya summohun ok migawe dosa tehsok tobat maus isigh sadin tentten tong kirang ti 100nyawaliwaliwali wajiba pertama kamu wa Abdi kang diri nyalir kedua kanggo ibu rama anu teramat sangat ageng jasa nana mau akabales seumur umur, -umur ku -ur, ku -urang, katiluna wali ashabil hukukil kil wajibati alaiya kajal mijal minu ngagaduhan hak ti urang nu wajib dibay, urang dibayar leres dibayar di dunia tuh dibayar di dunia engke nagih di mana di akhirat yeah. uh -uh. Su? No pernah di zaman dudan kurang Nu no pernah di baddan kurang Nu no pernah dicandat itu I kurang no pernah di hasudan kurang Nu pernah digaab barang naku nu pernah di heran salakinkual <laughs> oh, <ayah>, gitu banyak <laughs> ah, Nu sering namanya wa Nu sering dicarrios gen kurang ku taketanya <tuh> beratak eh kaci dan naon nah berat beratna kaintang pisan abot abotna lamun temmen tahampura di alam dunia tehke bakal ditagih di a heran sanajan Bari urang upamat ama mawa ama sauungun sauung-unung sauung-unung kebririk sa naon <tuh -tuh> sanajan Bari orang orang mawa amal teh saudug udug muhun bergunung gun gunung gunung nya loba mah urang sangkutan eujeung batur bayareun kabatur, batur hudang ka saha lain hudang atuh oh. hudang wae hutang hutang <tambah> ka saha <Swedish> Nabatur Oke di akhirat di ditagih naudzubillah sumana naudzubillah nu tadi nerek bagja teh jadi Cila silaka naudzubillah Himin zalik ledes Letakan kadeta daari Nggak ngagasab barang batur majarangnya jarang jarangnya, dan ka batur majarangnya Naguna si Baturmetaranya ngomongkan Batur mahnya mala Saur Al-imaam Ghazali hadis albatu aszina Saur Gusti Rasul kepada sahabat gitu al ghibatu ashaddu minaz zina ngupat mah lebih gede lebih banget lebih kacin kacida tibatan naon jin jina aneh aneh dari ngupat mah Nah dosa leutik ai jina mah dosa gede dosa gede ieu bisa ngelehkeun dosa leutik karena dosa naon gede gede aneh model nu no, sahabat waktu maros ka Gusti Rasul. <tuh> Eta kunaon mode aya kieu dosa letik bisa ngelehkeun bisa lebih kacida Allah batan zina dosa naon geud gede saur Gusti Rasul arrajulu yajni summa yatubu pa yatub Jalma ngalaksanakeun zina. uh Di omong gen uh -uh. jadi sampah masyarakat jadi omongan gunjngan masyarakat sah ummur um- bertobat namun di negara Islam modern jadi naon dinah muson dirajamdogan kuba sedang ketika naon mau tidak tobat ke Allah dosana Bancat istigh turun-uru tobat ke Allahnya biris urusanana di akhirat na sama saat sekali mua menang siksa leres maut begitumah

llamada eh, tekasih wernaon tobat gitu leres beda jeng nujinah nujinaarro julu yajnimaya ya tubu, tubuh payu Alai Nujinah maja Majinah tulu tobat ke Allah Allah nampi karena naon tobat tobat na kuma nusok ngomong ke batur Nusok ngagu goreng batur, tinggal Gustiul wanashohibalba layak birulah jalama anusok ngomongkin Batur ma Allah sama sekali maual ngahamburahambura jalma anusok ngogo goreng batur ngomongkin kagorengan Batur Allah mau ngahampura layak birulah Allah mau ngahambura kayak tajallma hatayayakbirlahhushohibuhu di nasa lagi candi Hampura kusahana kudu dioomong ke nana kalau di upat leres letkan power ting, kurang keira a itu Ban sila akan naudzubillah naudzubillah perket kurang nan maca istting paringsering ngangok wali ashabbil hukukil wajibati alayyak ngomongkin baturetik rasa kuurang menta hampura ka Batur Tar duaken ku orangrang sangangkan di hampura naon-anak dosa doa mayar naon disebut naeta mayor hutangsta étant Ari ngupat ka batur Minang sappo tK itu Ari Istiqbar mangmenttakkenhampur ka batur tartara liweke okay, di mana akhir? di diaa leres. Leres. leres leres leles enak bisa leles, awa, No, dihisapku Allah Tenaha berupa cariyosa perbuat perbuatan kalau yang dirinci setiap detik setiap menit setiap naon jam urang hirup di alam dunia teh segala-gala ama orangrang tehku Allah dinaun dihis dihisapnya dihis jadiab uh, Lila kacida kacida naona lila lila na lami kacid kacida eh teh teman orang hirup di alam dunia 50 puluh tahun diisap napa tanga hiji kasus kapan lila tuh i kasusla Genningan anu ngago goreng batur nihnyawe dikasuskan dicanaka polisi sebera bulan ngomong dua menit Nata, uh -uh. ngomong dua menit ama-an tapi di pariksa kasus nah saksi anu saksi itu ahli bahasa kan gitulahsta uh -uh. hadir itu hadir itu di akhirat ma itu di akhirat ma waktu dihadirkan tempat dihadirkan segala rupa nu ayat nu jadi saksi berarti saksi wungkus abe alam teh kan amal orang disaksikan malaikat naon kira katibin dihadirkan saksi malaikat naon rakib tinggal ate dihadirkan saksi sagala ru pak dihair ke anunganngeles nu ngomong na teh lai... no. lain noon lain biwir urang lain letah urang dasar letah tenaan sok bohong anu iya nate nu mi na eta dosa dosa dilaksanakan kul lengan lengenan anu ngomong na leras abdi nodi go dosa nete, gitu leres uh -uh. nyaksiken suku nanyaksiigen pano na, nyaksiken sakujur na, na. badan badan na ah repot rep repot kurang irinan dossanya perekat perket gen kurang pereketken dosa mawa cila dosa ngakibatkan karena cila cilaka. cilaka itu tong mikiran batur tong mikiran batur itu pikiran mediri urang lerestak pertama etak. pertama itu diri urang lamun umum mahnya enteng ningali karena kawonan ka Batur ningalilima karena kawonan ka ur ya. sebab goreng Batur mual ayaah efek nah sama sekali kawur kau no efek banget Nu no, mata Cila KTK orangrang lain kagorengan Batur lain dosa Batur leresta tapi kagorengan urang dosa ur kurang dosa sorang sorangan metak tong openan karena kesalahan batu batur-batur megawe salah bating ditobatansta Batur ge miwe salah kamari bating ge ditobatan lamun ke urang di omong ge urang cilasta lamun arerek baturwe goreng kurang naonan ehlinganstaken kurang <laughs> lain, -lain <gitu>. <laughs> luruskan. <laughs> luruskan Bapak anak kudu diluruskan dittungnya gitunya nya jadi Tom Openan orangrang karena kasalahan Batur ya Tong openan orang karena kaaiban Batur sabab kesalahan Batur dosa Batur maksiat Batur keaiban Batur reaksi na efek naranges na, na, kecuali orangrang tengelling dia mengelingan de berarti kurang bahaya les kalau kamu ngomo mungkin dia ngomong-omong digo goreng ah, luwih Cila silaka pertama penggelingan eh dua kalau ngago goreng bater itudinaan ditobatan mua gua Allah samme dosa etak tepak dipigawai usaha Quran ku atau waktu turunan uran Eta. bahaya ja bangke di akhirat dihisab dita pertanggungjawaaban orangrang di mana di akhir di akhirat dan an nama hirupga musuh hirupmah hiruk mateteboga musuhnya lamun-rangtara openan karena kesalahan batur openan karena kesalahan oh urang me urang mua mangi salah batur sah ummur-umuur itu mua mangi kesalahan Batur sah ummur-rum sah umur-umur sah numoga salah kaurang <murl One> dayak <nutrientigiousidades> <diet> <murl One continent> <areas> <hay danach> gitu. Gita, I urang we nu naon teh? Nu sawah teh. Aya ngarasa leuwih ti teh? Aya ngarasa leuwih ti batur teh? Aya. Moal. <tuh> da batur mah teu baroga salah urang nu boga naon mah? Salah mah. Gitu leres teh? <tuh> Heeh. Uh -uh. Salah nerangkun. Heuh salah ngomong wah ya wasi mukuring gitu mana ya. ya. <laughs> salah maham di ya ke nah mudah mudahan we kalapatan si Abdi di kena hukum di Allah sing dihapus tina memori para sepuh hadirin sadayana amin amin mohon ya teh si abdi nyarios kita Raul guru-guru ti tun karangan sorangan melencengtina tekad Amaliah Rasul seorang para sahabat ri be Ibu Jami muawa tak incah dinas Acan dihisabku Allah obat halha mi muawakah incah muawakkah bisa in indinya muawakah dibebaskinku Allahku malaikat muawakkah tiasa nyebran menuju naon so sorga bakal ditahan gua Allah salah lagi can bees dihisab opat oh hal mana nu opat hal tehkahhiji min an ombrihi tentang umurna umur teh dipakai naon waktu teh dipakai naon itu hmm -hmm. waktu duapat jam teh dianggo naon ku leresta dipikan dipakai neangan pitayen gitu. Atau napi dipakai milarian ridho Allah, gitu. Di milari bendu Allah atau napi ridho Allah dipakai toat, dipakai maksiat, gitu. Umur orang teh setiap detik setiap naon waktu setiap menit setiap jam setiap dinten setiap mingon setiap bulan tes ada yang dino bisa bisa kurang umur sekian hidup di alam dunia teh itu dipakai nama nomawi orang masa nawas bari eh, ngaramet di sawah babut di sawah anunya eh, eh, ngaramet, ngaramet ngaramet gitunya sawwasoah sawwa gedediniatan <sukai> <Sukai> ibadahati ibadah milari ibadah, nafkahkerngan nafkahan keluarga anak pemaji pemajikan dan anak pemajikan teh wajibdinanandina nafkahan dasta présenterhara orang mau lain kepita yang lain tapi e naon boga energi kuat ngaji kuat naon salat kuattiba kuat ibadah te, sa heran nah, kuat hela sangkan timbul semangat baru Di naon iba ibadah itu gala-gala teh di niatan naon ibadah ngaritnya Adu ngarituh naon doma ingon-ingon ngarit di niatan ibadah dan da ngurus ingon-ingon tehwenang tapi lamun ngurus wajib dionen di parat di paraban dosa lamun mudian tepansta kita ngurus pemajikan, diurus dikucuma kucuma pemajikan teh. Niatan naon? Ibadah. Pemajikan teh kudu diurus. Diurus nate Wajib dosa lamun dian. Dian tepat. Ah, iya iya. Kadua waan jasadihi awak sakujurna ku Allah dinaon ab dihiab di pentak pertanggungjawaban tiluhursa ujung rambut duwikah handap Sabas naon dampaknya <tuk>